Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna amin. Hidayatul aqiyana tantunawi Baitul Azkiyah wa haqiqatu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haqiqatun liwusulihi lil maqsadi wa musyahidun murad tajalli bin jila. Sareng heula sadayana mutafa'ilun Sejak nyasi mutaj
hakikatun sareng ari hakikat. Li usulihi lil maksidi eta pikeun usulna jalma lil maksidi kanu dimaksud. Wa musyahidun ejeung nyaksi nurut tajali kana nur tajali injilain kalawan tetela. Kapan ieu teh nuju nyarioskeun syariat tarekat sareng hakikat. Kumaha realisasi syariat pasyariatun cek dihana ahdul bidinil khaliqi. Nu disebutkeun syariat mah ngalaksanakeun kana agama pangeran. Kumaha ngalaksanakeun agama Allah teh kumigawe panitana jeung ninggalkeun larangan eta eusina syariat. Jalma teh beres dina syariatna lamun panita Allah dipigawe mun panyarek Allah ditinggalkeun kakare beres. Maka nu beres dina syariat teh disebutna sholihun bi syariat ieu calon tidak soleh. Hiji soleh dina syariat teh takwa teh. Anu kadua tobat sanajan tadina loba dosa tapi tobat soleh eta beres dina syariat. Mata tong keul ti ka jelema nu doraka teh erek keul mah kana pagawean doraka we. Naon sababna boating si pendosa eta teh kenna mah naon? Tobat. Anu nomor katilu beresna syariat ku istiqomah. Jadi realisasikeun syariat teh hiji ku takwa, dua ku tobat, katilu ku istiqomah mun tadina dosa ayeuna tobat ulah balik deui ka dosa kana istiqomah. Kadua, wa tariqatun cek kamari nu disebutkeun tarekat mah ahlun bi awato ngambil kana nu leuwih hati-hati. Kana nu leuwih hati-hati ejeung ngajalankeun kana nu leuwih berat. Eta nu disebutkeun tarekat lain pilihan gampang. Tapi pilihan nu berat ngajar nafsu, ngabelajar nafsu, lamun ieu perkara salat atawa ikhtiar kasar. Dua-duana ge wajib. Ngana pakahan anak wajib, salat wajib. Atanapi ngaji wajib. Dua-duana ge wajib. Ngaji wajib, ngana pakahan pamajikan ge jeung anak naon? Wajib. Cik, lamun mahu waktuna yang mending ngaji atau mending keneh neangan dahar jeung anak pamajikan. Kira-kira mending mana? Lamun diadu waktuna, ieu waktu ngaji, ieu waktu kasar. Dua-duana lagi wajib. Mana bang pamajikan jeung anak hukumna? Wajib ngaji oge hukumna. Wajib cing mending ngaji, urang teu ngaji atau mending kasar ninggalkeun ngaji. Mending mana kira-kira? Ulah mending mana? Kudu mana nu dipigawe ku urang kira-kira? Mending mana mah bisi meunang teh. Kudu mana nu dipigawe? Nah, kudu ini ngaji atau kudu ini kasar? Gampang Pak, keur ngukurna tingali nafsu urang. Cik ari nafsu resepkeunana ka mana? Mundurna ka mana? Geus tinggal. Lamun nafsu mungeun ngaji berarti kudu ini. Lamun nafsu mungeun kasar berarti kudu ini. Eta solusi Bapak. Sakali deui, lamun pagawean wajib dua, hukumna teh dua nganggur. Hukumna teh dua nganggur, ngaji wajib, kasar wajib, keungan apakahan anak di paman. Itu waktuna teh maruk. Ari urang mah pan teh maruk, kasar urang ngaji pe. Ieu mah kebenaran maruk, maruk teh babarengan waktuna. Bisi teu ngarti maruk urang kota. Tapi ngartos maruk. Maruk teh berbarengan waktuna, maruk disebutna teh. Waktu ngaji ayeuna penting, waktu kasar ge ayeuna penting. Urang teh bingung ieu. Kudu ngaji atau kudu kasar? Solusina tong bingung, tinggal tampoh jeung rasakeun nafsu urang. Ari nafsu resepkeunana kana ngaji, ari nafsu resepkeunana kana kasar. Lamun ayeuna nafsu resepna kana ngaji, heuh kana kasar berarti kudu kasar. Kantos Pak. Lamun ayeuna nafsu resepkeunana kana kasar, nafsu mungeun ngaji berarti kudu naon? Ngaji. Dibalikan itu. Naon nu mungeun nafsu eta nu kudu dipilih. Nu mungeun nafsu kudu
fardu kifayah. Ain wajib ngaji ilmu fardu ain. Wah, ieu mah ngaji sunat umpamana. Lain ngaji ilmu wajib tapi ngaji ilmu sunat. Jeung salat sunat. Mana nu mungkin nafsu? Mun nafsu mungkin ngaji dia ngaji. Lamun nafsu mungkin salat, lamun nafsu mungkin salat dia salat. Naon nu mungkin nafsu eta nu kudu dipigawe. Eta solusina sanajan dina lahiriahna alus ngaji batan kasab jiga eta disebutkeun bagian batin tah ahdun bi ahwatot teh kadinya nyokot nu leuwih hati-hati nyokot nu leuwih berat nu leuwih berat karena nafsu pigawe kurang kakarek eta tolak ku toreko lain mah milik adu enteng mah cing mending dibere mending dibere karena nafsu ari nafsu ngeukeunana mere atawa ngeut dibere nafsu urang nafsu urang mung dibere atawa mung mere berarti kudu mere kan terus nya geus kudu kitu tak cocok sina kudu geus maka naon mung nafsu urang dipigawe eta teh eusina mah ngarealisasikeun mujahadatun merangga nafsu begitu pilih mung nafsu mata beres mereka hiji ku sidik bener tujuanna anu kadua ku ikhlas ari ikhlas jeung sidik teh Pak hitung-hitung tangkal jeung tahan arek aya dahan lamun eueuh tangkal arek aya ikhlas lamun eueuh sidik moal jelema nu bener tujuan ibadahna karep ikhlas dina amalna. Sanajan manehanana ikhlas karana Allah, ai teu bener mah tujuan beribadah. Moal makat aya ikhlas. Teu kaharti aya dahan lamun eueuh tangkal di mana-mana ge aya dahan mah napal dina naon? Tangkal. Napal dina tangkal. Mangkilang tangkal mah eta teh Pak kokoh kuat. Ye lamun dahan sok murah tuluy lamun daun sok malurak, buah sok malurak, antara lu paparina mah ngadedekul sanajan buruk naon ngaranna? Tangkal. Dapurna puncerna matak di zaman baheula, zaman Abu Numan, Abu Hanifah. Abu Hanifah masantren 11 tahun geus masantren Abu Hanifah. Nami alitna sok digelaran Numan, masantren ka Muhammad. 11 tahun kelas 5 SD 11 tahun banyak Pak. Terus kelas 5 SD 11 tahun. Make kolor beureuh, make baju, geuning lamun di koet ebitisna sok huri kita budak. Berarti 11 tahun nanti kan masantren ka Muhammad. Muhammad diulang ku istana. Kudu debat jeung si Dahri. Dahri teh ngelehkeun ajengan sanagara. Ayeuna mah sakarajaan, ajengan sakarajaan nu mah hingga lawan Dahri eleh kabeh. Debat tentang tauhid jeung si Dahri, nu mah ajengan. Ibut kami kecuali dunia sate ajengan pangkolot nama Muhammad. Muhammad diulang ke istana. Cek Muhammad dagokeun sapenting isu ke cenah kadituna. Teu langsung datang pas datang ulama, tapi cek Muhammad kami isu mereka dituna. Nah, biasana ari ngaji dongeng sok kadang-kadang hejel. Jeung ngaji make dongeng teh teh sok kalilakeun waktu biasana. Lihat kafrotan dongeng tutuwilu zaman. Loba tina dongeng tinggal ngalilakeun waktu gitu. Tapi pada dongeng teh manfaat. Dongengna manfaat, lain dongeng wakil poe. Dongeng Muhammad. Muhammad ti ulama besar. Anjeunna diulang ku jelema dolim, ku jelema nu dihancurkeun ku Allah buktina Dahri. Kita ini ke istana debat jeung Dahri cek Muhammad dagokeun saeutik. Pas mungina ngimpen Muhammad. Dina impenan aya bangunan padat, di jerona aya tangkal. Dina tangkal teh aya daun, aya buah. Ngan daun jeung buahna eta tangkal diserbu ku beku, kuning apa beku? Bagong. Naon di ngaranna? Ah beku jeung bagong. Eta daun jeung buah beak dihakan ku bagong. Nya satangkal hungkul. Pas arek nyorobot eta si beku kana tangkal eta tangkal buah ngadon dihadap ku mau diadu beku jeung mau saha nu meunang kira-kira mau berarti ngagoler saha beku kalah ieu sirah Muhammad naon cenah teh ngimpi teh ka beku jeung mau pas ending jebul
santri na Imam Abu Hanifah. Jadi imam gede na. Letik nama gelar teh Numan, panggilan letik nama Numan. Ai Numan teh biasa Pak enjing teh sok lantrak lintrik payeuneun bumi guruna. Tujuanna bisi guru aya prayogi eueuh kita eta sok nemongan kalem. Santri baheula mah kitu. Ari santri ayeuna mah boro-boro nemongan karep bisi guru butuh nita sakalian guru nita ge nyumputin. Balas pun disita. Baheula mah aja nawarkeun deui. Ngan katingali katong ku Imam Abu Hanifah teh guru teh jiga nu bingung. Lebet teh ka bumi. Mama katawisna jiga nu bingung. Teu bingung kumaha aing teh Numan. Diuleung ku si Dahri debat cenah di istana. Sedangkeun ajengan kabeh oge sakarajaan imut eueuh nu mahi diadu jeung si Dahri dina debat. Nu leuwih bingung peuting mama ngimpi darata cerita teh ngimpi nu tadi. Di tema teh ku Imam Abu Hanifah mama teh kudu bingung. Ngimpi nu penting ku mama diimpikeun teh eta teh aluskeun urang gorengkeun musuh urang. Gini bisa aluskeun urang upami mama kawidian bade ditakwil ku abdi mimpi mama 11 tahun geus bisa namanya mimpi. Urang 70 tahun teh nyawa macan. Paling ngimpi diberi buku we. Ya mama badag gedung badag teh eta teh dinul Islam. Di jerona aya tangkal pinuh ku bumbuahan. Leres mama mun tuluy dina buah teh, dina tangkal buah teh aya daun, aya dahan, aya buah. Tah eta teh beak dihakan bebunya mama. Mun eta teh lambang ajengan. Dihakan bebu teh beak diserang ku Dahri, mata teu mahi diadu jeung Dahri. Nu nyesa tangkalna hungkul. Eta teh mama tangkalna teh mama eta teh pangkolotna kapanna mama teh. Dapurna hungkul. Nu aya teh tah arek nyerang dapurna si bebu teh geuningannya na pangimpian. Jebul we mau pun teh mama pilih teu percanten mau teh abdi teh mama. Mata diadu we sange oleh mama. Beku mata urang teh teu kudu bingung hayu urang ini cenah ka istana uang lawan si Dahri. Mama mah cali ke bios abdi nu debat sama jeung Dahri 11 tahun tak parek debat tentang tauhid. Sabab aya jelema nu jeung sieun ulah ngaji tauhid leutik keneh cenah mesti lolok. Imam Abu Hanifah 11 tahun lin ngaji tauhid tapi geus paham kana tauhid. Angkat teh pakana tempat debat jelema geus guru kabeh. Sa istana dararatan, masyarakat di pelosok sareng Imam Abu Hanifah lobat ke masjid. Bari ngaji jeung sendal anjeunna dikeresekan jeung sendal guruna. Katawisnya budak leutik nyilitir mawa sendal. Geuning dibawa ka jero padahal batuna we di luar. Asituna di luar pan sok loba jelema nu culas. Ari ini ti imah make sendal capit sisirangan balik po sendal alus. Tak dibawa ka jero. Dibawa ka jero anjeunna calik di handap, Muhammad calik dina kursi. Jebule si Dahri, cek si Dahri saha nu rek sanggup ngajawab pertanyaan kaula. Ditebalan ku Imam Abu Hanifah. Tanyakeun ku maneh. Lamun anu bisa pasti ngajawab, lamun anu bisa mau ngajawab. Oh, liuk langsung bari ngilikan mana cenah ngomong. Dileutik detik. Saha maneh wawanana ngomong jeung aing. Kamari oge jelema ajengan galeude, bajuna bararadak, benorna galeude, eleh debat jeung aing. Are kumaha budak leutik wawanana debat jeung aing jeung si Dahri. Perhatos ke balaran Abu Hanifah. Perhatos ke cek Imam Abu Hanifah Dahri ma wador Allahul izzata wa rif'ata. Allah teu neundeun kana kamuliaan jeung kaluhuran pangkat fil amaimil azimah dina bendo anu badan. Sok bade batan sirah da geuningan. Sorban anu panjang, sorban kilometer awak sameter. Wal akmamil wasi'ah lengan baju anu lega. Jika leungeun 5 ge asup kana lengan baju. Kamuliaan teu diteuneun ku Allah di jalan anu kitu, walakin wada'aha lil ulama, tapi kamuliaan Allah dituna di ulama. Saha ulama? Innama yakhshallaha min ibadihi. Ulama teh loba nyahona ka Allah, lamun loba nyahona ka Allah pasti pangloba-lobana sieun ku Gusti. Saha nu pangloba-lobana sieun ku Allah Nabi, akhwafukum kuring nu pangsieun-sieunna ka Allah mati antara maraneh kabeh. Naon sababna? Sababna bi pamarifat-marifatna ka Gusti. Teu diteunang dina pakaian, teu diteunang dina dandanan.
cek Abu Hanifah 11 tahun Allah aya. Mun Allah aya numan di mana hari Allah? Pertanyaan kedua. Di mana hari Allah? Cek kurang dia lamun ditanya Allah aya. Lamun ditanya di mana Allah? Teh kumaha jawab kira-kira? Duh kalimatnya ada. Peratus kedua Abu Hanifah la makana lahu. Besok aja dengan dalil Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah mah keur anda geleung dia. Peratus kedua Abu Hanifah la makana lahu. Tempat pikeun Allah teh zat, urang ge zat. Ngandat Allah jeung zat urang beda. Zat urang jirim tahayus kana tempat. Tahayus teh butuhan kana tempat. Leres Pak. Lamun jirim butuh kana tempat, dalam mah lain jirim berarti teu butuh kana tempat. Lain Allah butuh kana tempat, wang balikeun balik ka tempat butuheun ka Gusti. Allah teu karungkup ku tempat, teu kakurung ku tempat, nu aya tempat kakurung ku Gusti. Hartos Allahu muhitu bi jami'il ma. Ieu mah sigit ageun. Alit awak agung we. Urang kabeh dilebet ka sigit. Cik nu dilebet ka sigit bade naros, mana masjid? Biasa ditunjuk. Lamun bapak nunjuk kalau anak di masjid, khianat kalau di anak. Mun bapak nunjuk masjid di hari, tukangnya di masjid sana. Hartina masjid teu bisa ku urang dituduhkeun di mana tempatna, sabab masjid teh ieu deukeut. Sabuduran urang masjid tunggul, mata pok sebutkeun masjid akbar. Sabab urang cicing dina ruangan gede na masjid sehingga arah masjid itu bisa ditunjuk urang. Nu penting mah pino disambudeun urang kunaon ku masjid. Mata non urang lisan nyebutkeun Allahu Akbar sehingga paham kabeh ogenan urang teh karungkup ku akbar teh Gusti. Maknya ari Allah aya di Masjidil Haram, bet Nabi Isra ka Masjidil Aqsa, Allah nama tinggal di Masjidil Haram. Tuh Allah di Masjidil Aqsa. Mun Allah keur nguruskeun corona di Cina, di Indonesia mah keur peredol Allah teh. Henteu kabeh oge aya Allah. Sadayana oge aya Gusti. Padahal mah corona teh awet-awet tinggal. Bukan pada awet-awet ting, aya artosan Pak. Di pribados paus anu pupus di coronakeun. Lungsur artos itu. Alhamdulillah. Daftar di situ kan buka hayang artos daftar ke Ijroil kira-kira. Kayak duit datang orang teu ingat cenah bae. Aya artos kan. Aya artosan mah sok rada susah ini teh loh. Urang ge ngadukung calon aya artosan mah sok bingung pinah sanes. Itu maka corona ge bingungeun pinah da aya artosan. Tapi mudah-mudahan mah ku Allah da ti Allah penyakitna ge sing enggal dileungitkeun. Beda sakit tungkul pamarentahnya ka rakyatna aya wabah, aya penyakit nepi ka gembor-gembor KHD protokol kesehatan. Ngan sing adil ajengan oge nguruskeun masyarakat malah babarengan hirupna hiji masyarakat ulah nyarek ajengan ngagembor-gembor protokol kasalamatan. Nya kitu kira-kira. Ada protokol kasalamatan kan bae jelema sehat teh salamet mah ngeureun cilaka. Anu hebat mah sehat toko salamet, ongkoh datang korban teh salamet akidah mangagubra we kana neraka. Jelema paeh nekatkeun ku corona paeh na engkoe teh salamet kitu teh. Mata nu pamarentah bebeakan kanyahna katampi kurang sadaya balasnya ka rakyat laksanakeun protokol kesehatan ngan kade tong nyaram ajengan nyalebetkeun masyarakatna sina ngalaksanakeun protokol kasalamatan. Protokol kasalamatan salamet lahirna, salamet batinna, salamet sirna. Salamet ibadah syariatna, salamet ibadah torekatna, salamet ibadah hakikatna. Tong dicarekan. Kakarek adil multi tu saimah. Terus dongeng itu tadi tema lama karena leueuh tempat cenah pikeun Allah. Tapi Allah kapan palingku ka sakabeh tempat. Mata lain tempat butuheun ka Allah, lain Allah butuheun kana tempat nu aya tempat butuheun ka Gusti. Da Allah nu ngadamel ieu tempat.
Allah nanon sabada Allah padahal kae. Malah nu tadi ogenan menya sia teu cenah Allah aya make jeung tempatna. Dalilna cek Imam Abu Hanifah aya di diri anjeun. Ari mana hirup pada hirup aya nyawaan pertanyaan Imam Abu Hanifah ka Sidari, ari nyawa mana di mana? Dina sirah, dina beuteung atau dina suku. Maka lamun bapak-bapak ditajong inung suku langsung nyebutkeun jauh keneh kana nyawa. Ari kitu nyawa mah mana? Ari nyebut jauh keneh kana nyawa. Kosong anu ditajong nyebut jauh keneh kana nyawa. Kosong aya nya sakap. Mun jauh keneh kana pijit leunggeus. Ari nyawa dina beuteung sanes. Tapi nyawa aya di mana-mana curug ku si aya nyawa di dieu. Buuk manjangan nyawa. Lain ngakurkeun Allah kana nyawa, tapi keur memahami yen aya nu aya tapi henteu nempat dina hiji teu. Apa kana? Bisa teu percaya cek Imam Abu Hanifah kana keur cai susu. Diantarkeun cai susu sakelas ka Imam Abu Hanifah. Ditanyakeun ka Sidari, punten dari dina cai susu aya protein, aya vitamin, atuh aya cek Sidari. Pertanyaanna, di mana vitamin cai susu? Di belah luhur di tengah-tengah atau di kanan? Tapi dina sakabe cai susu di dinya aya naon? Aya vitamin aya. Panguyeukeun tempatna di mana? Tapi sabudeureun cai susu kami ge pinuh ku naon? Ku vitamin. Lah makana lil protein pisusui. Protein. Tapi cai susu kami ge pinuh ku protein. Tempat bikin Allah, tapi tempat nu teu kaalohan. Baru kitu ringkas. Tempat bikin Allah, tapi tempat nu teu kaalohan. Kabeh ge kaalohan, sabab tempat kaihatah ku akbarna Allah. Ayeuna lawala li wujudi, mimiti pikeun wujud Allah. Wala akhira li wujudi, tungtung pikeun wujud Allah. Mata la syai'a, wala la syai'a qablahu, wala syai'a ba'dahu. Eta pertanyaan mana Allah aya naon? Sabada Allah aya naon? Penting pakai realisasikan ke memahami wujud kita di bako. Eta pertanyaan eta kawalan ku Imam Abu Hanifah. Cek Sidari menyanu aya mimitina, menyanu aya tungtungna, padahal cek betul manya da ayana Allah ma adamul awaliyah kidam teh. Ayana Allah ma adamul akhiriyah bako teh. Adamul awaliyah bangsa mimiti, adamul akhiriyah bangsa tungtung. Mata kula nanyakeun ti iraha Allah. Sidari kalau nanyakeun ke naon memeh Allah sarua jeung nanyakeun ti iraha ari Allah aya lamun nanyakeun memeh Allah aya naon. Dawana naon cek Imam Abu Hanifah. Menyanu aya memeh dawana naon mana teh henteu manya dalilna aya di diri maneh. Naon cenah dalilna? Cik nempo ramu maneh diacungkeun ku Sidari. Dari ma qabla ibhamika wa ma ba'da khinsirika. Aya naon memeh inung leungeun maneh. Aya naon sabada singir maneh. La syai'a wa naon. Kadzalika wujudullah. Kitu deui wujudna Allah wa menana. Lain ngakurkeun Allah kana limana sanes. Ngan keur nyumpunan ka panasaran Sidari menyebutkeun piraku nu aya mimitina jeung piraku nu aya tungtungna. Jawabanna teu piraku. Cing ari mimitina inung leungeun aya naon. Cing ari tungtungna sabaraha cingir aya naon. Balas puyeng Sidari geus cenah hiji pertanyaan anak geus goel eta. Naon hiji pertanyaan? Ari Allah cenah sia ayeuna keur naon? Balas geus bingungeun tungtungna menanyakeun Allah ayeuna keur naon. Ceuk Imam Abu Hanifah geus cenah kieu tadi nanya teh maneh we ti luhur. Nu ngajawab di handap asati balik biasa ge nu nanya mah ti handap nu ngajawab ti kuing ek dijawab pertanyaan maneh asal maneh turun heula ka handap kuing naik heula ka luhur. Turunnya Sidari teh ka handap Imam Abu Hanifah naik ka luhur. Sok cek Abu Hanifah tanyakeun ku maneh dari naon pertanyaan tadi teh. Numan ari Allah ayeuna keur naon? Allah teh ayeuna keur nurunkeun nu batal cara maneh ti luhur ka handap. Naikeun anu hak nu bener ti handap ka luhur cara kuring. Eta Allah ayeuna. Eta 11 tahun pinternya. Urang 11 kali 11 pinter-pinter. Dos mata akhdun bi aqwal. Tah hakikat li wusuli lil maksidi. Eta syariat mata beresna syariat, beresna tarekat, kutil tarekat, beresna kusidi, tarekat beresna ku ikhlas, beresna tarekat nomor katil butuh manina. Aya hakikat. Hakikat kumaha? La wusulu lil maksidi. Wa hakikat
batur jeung ari hakikat lawusluhu sanes liwusluhu punten Pak lawusluhu lil maksidi Robi lawusluhu yakin wusul nasi salib lil maksidi kanu diseja lawusluhu lil maksidi eta yakin nepina jelema nu leumpang hatena ka Allah kana nu dimaksud kapanan tadi natorekan bunga tujuan simpul kos di bener tujuanana tujuan ibadah ka Allah unggul tah hakikat mana pikan dituju aya nepina jelema kanu dituju tirupi-rupi mah aya ahli zahir aya ahli batin nepina kanu dituju mun ahli zahir nya akan Allah nepina teh hatena tepi ka Allah minimal yakin Allah aya teh dalil jika urang dia can ka Mekah kabeh tapi sanajan ka Mekah acan yakin Mekah teh aya geuning bisa yakin Mekah aya kunaon pangaya dalil anu nuduhkeun Mekah aya saban taun tatangna ini kajaba 2020 di Indonesia preun ini mantap rukun Islam teh jadi opat sabab Mekah haji na leungit 2020 hiji ka can geger-geger tapi ka we ayeuna nu kabade angkat tu ka moal teh eta teh dalil keur ahli zahir ka Mekah can nepi tapi mak yakin Mekah aya geuning bisa yakin padahal ka Mekah can nepi aya dalil urang kalau can nepi tapi hate yakin ayana Gusti jauh keneh nepi ka Allah aya leumpang teu mah tapi urang teh minimal yakin Allah aya geuning bisa yakin aya dalil nuduhkeun kana ayana Allah mana dalilna rupa nuduhkeun sorak nuduhkeun aya rupa jeung sorak pan dijieun nu dijieun teh makhluk teh ari makhluk nuduhkeun kana ayana Gusti jeung sajawab-jawabna mata wa musyahidun nur tajalli jeung nyaksi kana nur tajalli nur cahaya tajalli tetela ngaliwatan cahaya bisa tetela berarti datangna cahaya ka mana kana si urang nepi ka hate urang cahang hate lencang kula kawas kieu mah ngagebranya cahang hatena cahang sanes ngagebray jika lampu apa atau 40 mah cik bade naros ari 2 kali 2 sama dengan cahang hate kana apa hiji kali 10 sabaraha 10 katempoeun ku hate cahang angka 10 2 kali 3 sabaraha genep katempo ku hate angka genep eta cahang ngaranna rek naros pribados 70 genep kali 30 genep sabaraha katempo teh ku hate berarti naon ngaranna poe eta pacar hate mun pernah rupa ingat kalau mewujudkan kana rupa cahang jika cahang hate Bapak nempo 2 kali 2 jika cahang hate Bapak 3 kali 3 tapi nalika ditanya 70 genep kali 30 genep kepunya eta poe kate eta kate jadi cahang hate teh kudu dilaporkan ka jero betul cahang hate kapikir kurang rupa nu katempo kapikir soal teu nu kupikir kapikir sabab sadayana janten dalil nuduhkeun kana ayana Gusti